Aduh anjing, dia kuat goyang sersep. Kia ngomong Bener goyang rasa. Kali ngomong kia. Kan mali tukang goblok gitu ala. Mang ngomong. Tang kita harus dialungkan. Ditinggi anggar dia posisi anggar. Cek mana teh Cil? Goblok kada ka aing dialungkan sia. Manturkeun jaba eta sakodong deui imah aing mah deukeut. Mun ka dialungkeun di sawah anjing gitu. Kita masih yang ngasih. Eta sakodong deui imah aing mah deukeut. Mun ka aing dialungkeun anjing gitu nya. Coba na buyang. Halus. Ya. Oh, doi. Bae geus kitu, bae geus kitu. Bae geus kitu. Butuh duit.